Bismillahirrahmanirrahim. Wa tu'mina lan yentang imanaken sira bimalaikatillahi kalawan piro-piro malaikat Allah wa rusulihi lan piro-piro utusan Allah wa kutubihi lan piro-piro kitab Allah wa bil qadari lan kalawan papasten khairihi tegese baguse qadar wa syarrihi lan alane qadar wa tu'mina salajengna tina sapalihna perkara anu dicarioskeun ku Kangjeng Rasul anu wajib urang kudu ngabenerkeunana nyaeta urang kudu iman wa tu'mina jeung kudu iman anjeun bimalaikatillahi ka pirang-pirang malaikat Allah ari malaikat tenaon hum ajsamun latifatun malaikat teh jisim anu lembut baliguna anu mencapai sadayana malaikat fil kasroti dina seueurna ila hadin dugi kana batas la ya'lamuhu nu teu aya nu abnu teu aya nu apal kana eta batasna malaikat illallah taala anging Allah taala. Jadi malaikat teh seueur moal aya nu apal jumlahna malaikat kecuali Allah. Safara Allahi eta malaikat teh utusan Allah. Sadiquna anu balalener sadayana fima akhbaru dina perkara anu ngawartoskeun eta malaikat bihi kana eta perkara anhu ta'ala ti Allah ta'ala. Jadi moal aya malaikat anu ngabohong. Sadayana malaikat wajib kudu bener, mustahil aya malaikat ngawadul. Nu ngawadul mah lain malaikat caleg. La yakuluna tara tuang malaikat mawala yasrobuna tara ngaleut wala yatawaladuna tara ngalahirkeun malaikat mah tara tuang malaikat mah tara ngaleut teu kabitaeun ningali urang ngadahar sate ningali urang ngaeut es krim teu kabitaeun malaikat mah wala yatawaladuna jeung tara ngalahirkeun walaya tanah kahuna tara nikah malaikat mah petak ningali jelema panganten ge moal kabitaeun walaya namuna jeung moal jeung tara sare malaikat mah petak moal kacolongan mun malaikat sare nyeblek malaikatna tuh kumaha meureun nya hek kabeneran malaikat maot hek boga tugas kudu nyabut nyawa jam 5 subuh ai malaikatna hees keneh. Bingung ageuing keunaan aku saha deui. Kitu mun malaikat sare. Leuheung lamun malaikat sare teh malaikat atid. Pas urang keur nyieun dosa malaikat sare. Teu kacatetkeun tah dosa urang teh. Kitu. Wala tuktabu jeung teu dituliskeun naon a'maluhum pirang-pirang amalna malaikat. Teu dicatet amalna malaikat mah naon sabab da amal hade hungkul malaikat mah beda jeung urang. Urang mah dicatet tepan keun rek dibandingkeun amal hade jeung amal nu awon. Ai malaikat bae teu aya amal nu awon sadayana amal sae. Wala yuhasabuna jeung moal dihisab deui malaikat mah rek ngahisab naon da amalna hade hungkul. Wayuh syaruna jeng bakal dikumpulkan malaikat tema al-insi sarta manusia wal jinni sareng jin jaga di akhirat bakal dikumpulkan. Wayadukhuluna jeng bakal lebet malaikat te al-jannata ka surga. Wayatana amuna bakal ninikmatan malaikat fiha di surga bima kana perkara sya'anu ngeresakan sa'a Allah Allah ta'ala tingkahna mahaluhur Allah. Jadi malaikat we bakal ka surga, bakal ngaraosan nikmat-nikmat nu aya di surga.
wa rusulihi sareng urang kudu iman kana pirang-pirang utusan Allah ay wa anbiyaihi aidon nya kitu geus nama jeung pirang-pirang nabi na Allah deui urang wajib kudu percaya kudu iman ngabenerkeun nekatkeun bahwa Allah teh ngutus pirang-pirang rasul sareng pirang-pirang nabi fayajibu mangga wajib naon al imanu iman bihim ka para rasul ka para nabi ijmalan kalawan gemlengan jadi kalawan bilangan global totalna teu kudu ari rincianna mah sabar hiji ari rasul teh wahum ari rasul teh salasumiatin 300 wa salasata asyara jeung 13 300 13 jumlahna rasul teh wakilama 14 314 wakila jeung hiji kilma 15 315 jumlahna para rasul teh wal anbiya'u mi'atu wa arba'una wa isruna alfan ari para nabi ma jumlahna teh mi'atun saratus wa arba'atun jeng opat wa isruna jeng 20 naon alfan rebu 124 rebu jumlah nabi ma 124 rebu teh sarang nu jadi rasul ya. Jadi tina 124 ribu nabi anu jadi rasulna 313 sanes berarti nabi 124 ribu tului rasul 313 jadi jumlah 124 ribu 313 sanes gitu jadi nu 313 teh tina jumlah nabi nu eta kene sabab nabi teh aya nabi unggul aya nabi nya rasul gitu nya nabi nya rasul. Jadi setiap rasul pasti nabi ngan teu sakur nabi eta rasul da seueur nabi nu sanes rasul. Bedana teh ari rasul mah dipiwarang dakwah ai nabi mah henteu. Sakuma kasauran Syekh Athiyah. Wa yajibu jeung wajib naon al imanu iman bil anbiya'i ka pirang-pirang nabi al mursalina nu diutus al madkurina nu dicarioskeun fil qur'ani dina al qur'an al khomsati anu jumlahna teh 5 wal isrina sareng 20 ta urang wajib kedah iman ka nabi nu diutus nu dicarioskeun dina qur'an nu jumlahna 25 ta eta urang wajib kudu iman minhum tina nabi sareng rasul nu 25 nu dicarioskeun dina Al-Qur'an teh sama niyata asyara fi qaulihi ta'ala nu 18 teh aya dina kasauran Allah wa tilka hujjatuna atainaha ibrahima dina ayat eta ila akhiri arba'i ayatin dugi ka akhirna 4 ayat tadinya dicarioskeun jumlah nabi anu diutus teh aya 18 dina ayat eta teh 4 ayat wa sab'atu adamu ari anu 7 deui mah nabi adam tah nu kahijina fi qaulihi ta'ala wa 'allama adamal asma'a dina kasauran Allah lafad wa 'allama adamal asma'a tah jadi 18 tambah hiji eta 18 wa Muhammadun ari Nabi Muhammad wa Muhammadun sareng Nabi Muhammad fi qaulihi ta'ala Muhammadur Rasulullah fi suratil Fathi dina ayat Muhammadur Rasulullah dina surah Al Fath jadi 20 wa Idrisu wa Dzulkifli fi suratil Anbiya tambah ku Nabi Idris Nabi Dzulkifli dina surah Al Anbiya fi qaulihi ta'ala wa idrisa wa dzal kifli kullum minas sabirin tah dina eta dina ayat nu eta jadi sabaraiji 20 2ji 22 22 was wa hudun wa salihun wa syuaibun tah tambah nabi hud nabi saleh nabi syuaib fi surati hud dina surah hud fi qauli ta'ala wa ila adin akhahum hudan hudan wa ila samuda akhahum salihan wa ila madyan akhahum syu'aiba tilu jadi 25 jumlah nate
Tayyaman 25 urang wajib iman jaba kudu apal. Karena hiji-hijina nu 25. Fayajibul imanu bihim tafsilan, fayajibu mangka wajib naon al imanu iman bihim ka nabi nu 25 anu dicarioskeun dina Al-Qur'an tafsilan secara rinci, hartina kudu apal urang teh hiji-hijina wajib kudu apal. Fa idza ankara nubuwatan, mangka di mana inkar si jalma nubuwatan kana hiji kana pangkat kanabian au risalah tawahidin atau pangkat karasulan hiji nabi, hiji rasul minhum tina anu 25 ba'da ta'limihi sabada belajarna sabada apalna sabada belajarna eta jalma kafaro mangka kufur. Jadi lamun aya jalma hek inkar teu ngaku ka nabi ka salah sahiji nabi salah sahiji rasul nu 25 padahal tos apal eta teh kufur murtad kaluar tina Islam. Mun teh mah ditanya ari Su'aib nabi lain, akhirnya nabi aya nabi Su'aib gitu. Lain lain nabi Su'aib mah. Bari ngamaksudna teh ka nabi eta teh nyebutkeun lain nabi teh, lain ka Mang Su'aib. Gitu. Ya lamun kitu mah aya Mang Su'aib tukang cilok. Yeuh, hari itu tuh Mang Su'aib nabi lainnya, lain tama tuh. Gitu ya, teman-teman naon imah nabi disebutkeun panabi teh cenah nanti nabi teh cenah aya 25. Di antaranya aya ngaranna Nabi Su'aib, bener henteu eta nabi? Lain jelema ngaranna Nabi Su'aib. Gitu. Pan di urang sok diguyonkeun teh Su'aib teh dasar si Su'aib cenah. Padahal jenengan nabi itu teh. La annahu yakfuru ibtidaan sanes la sanes annahu sanyana eta jalma yakfuru kufur ibtidaan dina mimiti bal huwa balik tari eta jalma teh asin anu doraka. Maksudna kieu. Jadi lamun teh mah si jalma teu apaleun can apaleun yen anu ngaran eta teh nabi. Model-model misalna teh ditanyakeun ari Lut misalna, ari Lut atau Dzulkifli. Dzulkifli nabi lain. Lain asa kakarek ngadenge urang mah. Aya nabi Dzulkifli. Jadi kakarek ngadenge mehna can apaleun. Ta eta mah teu kufur ari kitu mah. Lain teh lain nabi eta mah kakarek ngadenge urang mangaran Dzulkifli mah. Tah ku kitu eta teu kufur ngan pedah doraka. Naon sababna? Nya eta we nepi ka teu wauh ka nabi-nabi nu diutus. Teu wauh ka rasul anu kawajiban urang kudu apal. Sehingga begitu nguping kana ngaranna asa aneh. Asa lain nabi. Ta eta mah henteu ari kufur mangan doraka. Ke maksudna kumaha urang kudu apal kana hiji-hijina nabi anu 25 teh? Nah kudu katalar ti Nabi Adam dugi ka Nabi Muhammad anu 25 teh. Wa makna kaunil imani ari makna ari tujuan kaayaan iman bihim ka nabi jeung rasul nu 25 eta wajiban wajib tafsilan kalawan rinci eta ana usanyana kalakuan lau urido lamun diasongkeun alaim ka eta jalma minhum ti eta nabi jeung rasul nu 25 lam yunkir henteu inkar eta jalma nubuwatahu kana kanabian eta jalmi kana kanabian eta hiji nabi wala risalatahu jeung kana karasulan eta hiji rasul. Jadi nu dimaksud urang kudu apal secara rinci teh sanes ngandung harti urang kudu katalar hiji Nabi Adam, dua Nabi Nuh jeung saterusna sanes. Nu penting mah nalika urang diasongkeun jenengan nabi nu eta urang ngaku teu inkar. Mun teh mah ari Idris nabi lain, nya aya nabi Idris. Terus ari eta Ismail aya nya eta ge nabi keneh jeung rasul Ismail oge. Ari Hud nya nabi eta oge. Tah lamun kieu ari Daud lain-lain nabi eta mah. Gitu. Tak inkar gitu tuh mengakui karena kanabian jeung karasulanana tah eta mah doraka murtad. Jadi maksud apal teh kitu, maksud kudu apal teh ulang ngahuleng komo ari Idris nabi lain. Ke. Saurang batu kasur jeung eta mah.
lain Idris eta. Ya manu aya dina Quran geuning ayatna Quran. Wa Idrisa wa dzal kifli ta eta. Aidzal kifli nabi lain. Teuing atunya. Tah lamun kitu doraka. Sabab wajib urang kudu apal. Sanajan teu bisa nyusunkeun, teu bisa ngaruntuykeun ti kawit Nabi Adam dugi ka Nabi Muhammad, minimal nalika diasongkeun jenengan eta nabi sareng rasul teh urang apal yen eta teh jenengan nabi jenengan rasul kitu. Walaisa sareng sanes naon al muradu ari naon al muradu anu dikarepkeun eta annahu sanyana yajibu wajib naon hifdu asmaihim nalar pirang-pirang jenenganana. Jadi nu dimaksud wajib teh sanes kudu katalar jenenganana, maksudna kudu apal mun diasongkeun disebutkeun jenenganana urang apal yeun eta teh nabi. Langkung sae komo lamun katalar susunanana kitu ti Nabi Adam dugi ka Nabi Muhammad. Tapi eta khilafan liman za'ama dzalika, nyulayaan ka ulama anu nyangka bahwa kewajiban urang teh kudu katalar jenenganana ti kawit Nabi Adam dugi ka Nabi Muhammad. Afadahu syaikhuna Yusuf fi Fathil Qadiril Murid, sakumaha ayana kasauran syaikhuna Yusuf dina kitab Fathul Qadiril Murid. Eta iman ka pirang-pirang rasul. Wa kutubihi sareng iman anjeun kana pirang-pirang kitabna Allah. Wa yajibu jeung wajib naon jazmul aqidati, mastikeun netepkeun aqidah bima warada fil Qur'an kana ayeuna kitab-kitab nu kawari dina Al-Qur'an. Kudu mastikeun aqidah urang min inzali Taurati, model dilungsurkeuna kitab Taurat. Diurang sebutna kitab Toret, wal Injil, kitab Injil, wazzabur, wal Furqan. Nah urang teh kudu ngayakinkeun yen Allah teh ngalungsurkeun kitab salian Al-Qur'an di antarana kitab Taurat, kitab Injil, Zabur, wal Furqan Qur'an, wasuhuf Ibrahim sareng lembaran-lembaran Nabi Ibrahim. Tah urang kudu iman, kudu percaya yen Allah teh ngalungsurkeun eta kitab-kitab sareng suhuf-suhuf di antarana suhuf Nabi Ibrahim. Naon suhuf Ibrahim teh wahya amsalun, suhuf Nabi Ibrahim teh eusina pirang-pirang perumpamaan. Eusinana teh. Wa suhuf Musa sareng suhuf Nabi Musa wahya ibarun ae mawa'idun, ae mawa'idu pirang-pirang ibarat, pirang-pirang pitutur eusinana teh. Eusina suhuf Nabi Musa mah eusina pirang-pirang papatah. Wa ma'ada dzalika ijmalan jeung kana kitab salian anu bieu nu tos disebut bieu ijmalan secara gemlengan. Tah urang kudu iman kana kitab-kitab sadayana pokona mah anu tos dilungsurkeun ku Allah. Wa man ankara ayata minal Qur'an kafaro, sajalma anu inkar kana hiji ayat dina Al-Qur'an kufur. Mun teu mah inkar karena saayat weh. Tah eta jelema lamun seuk inkar karena saayat tina Al-Qur'an murtad danya. Wa mim baqiyatil kutubi lam yakfur, ngan lamun jalma inkar karena stina saka karina pirang-pirang kitab eta mah teu kufur. Naon sababna? Li anna la na'lamu yakinan annaha annaha minha. Li anna karena sanyana urang sadayana la na'lamu teu apal urang sadayana yakinan kalawan yakin annaha kana sanyana eta ayat teh min hatina tina eta kitab-kitab anu baheula. Jadi lamun jalma inkar kana hiji ayat tina kitab-kitab lian ti Qur'an eta mah henteu murtad. Model aya jalma macakeun ayat dina kitab Toret. Ceuk urang teh lain teh mah lain kitab Toret, lain saayat tina Toret, lain saayat tina Injil. Tah eta mah teu murtad. Naon sababna? Da urang teu yakin, teu apal. Nah bener eta teh saayat tina Toret atawa memang jijieunan kitu, jijieunan artina meunang manusa. Apaan cenah cek ahli kitab ge bener eta teh saayat tina eta kitab, walayuk balu jeung teu bisa ditarima naon qaulu ahli kitab, ucapan ahlul kitab
anah hayen eta ayat minha tina eta kitabna teu bisa ditarima. Nah, mah kita bisa ditarima li anna kadibahum karena sanyana bohongna ahlul kitab zahirun zahir wa tahrifahum jeung sanyana ngarobahna ahlul kitab bayyinun jelas. Jadi lamun aya ahlul kitab nyebutkeun eta ayat teh saayat tina Taurat atawa saayat tina Injil, urang teu wajib narima. Naon sababna? Sabab ngabohongna ahlul kitab geus jelas, ngarobahna ahlul kitab geus jelas. Jadi kitab ayeuna kitab-kitab Injil, Taurat eta teh geus dirarobah ku jelema. Tong dianggaplah caritaan-caritaanana, naon sabab ahlul kitab mah gedebul. Sabab naon? Liqauli ta'ala yuharrifunal kalima amma wadi'ihi. Ngarobah eta ahlul kitab kana pirang-pirang kasauran Allah tina pirang-pirang tempatna. Dirobah nu cocok diantep, anu teu cocok dipiceun, minimalna diganti gitu. Kaum-kaum ahlul kitab mah. Wa bil qadari sareng gada iman kana qadar khairihi tegasna mah alusna qadar wa syarihi jeung awona qadar minallahi ta'ala ti Gusti Allah. Ta'ala urang kada iman kana qadar hade gorengna eta qadar teh ti Gusti Allah. Kumaha ari iman kana qadar teh? Wa ma'nal imani ari maknana iman bihi kana qadar Allah anta taqida kedah nekatkeun anjeun annallaha sanyana Allah qaddaro parantos mastikeun Allah al khaira kana kahadean wa syarra jeng kana kaawonan qabla khalqil khalqi sateajan ngadamel makhluk wa anna jami'al kainati jeng sanyana sakabeh anu aya sakabeh makhluk biqada'illahi ta'ala eta teh kalawan papasti Allah wa qadari sareng qadar Allah wa huwa bari ari Allah eta muridun ngarepkeun lahuma kana eta hade jeng gorengna. Jadi iman kana qada jeung qadar teh kana hade jeung gorengna eta qadar, urang kedah nekatkeun yen Allah parantos nakdirkeun tos nangtukeun tos mastikeun kana sae jeung awon sateuacan Allah nyiptakeun makhluk, Allah tos nangtukeun hade jeung gorengna. Kitu. Urang ge takdirna urang keur kahirupan tos diciptakeun sameme urangna diciptakeun. Gitu. Tos aya takdir urang teh bakal jadi anu nana teh. Tos ditangtukeun kunaon ku qodona Allah. Jadi pan aya qodo, aya qadar. Ari qodo mah katangtuan Allah di zaman azali. Ari qadar mah katangtuan Allah di lian zaman azali. Model contoh Allah nangtukeun urang di zaman azali yen urang teh bakal jadi jelema nu boga ilmu. Tos aya di zaman azalina, tos ditangtukeun ku qada Allah. Burusut lahir ka dunya tuluy masantren nepi ka boga ilmu, ta Allah mere ilmu ka urang teh disebutna qadar. Kitu. Jadi katangtuan di zaman azali mah disebutna qada, ketentuan Allah urang teh bakal jadi jalma boga ilmu. Begitu Allah ngalahirkeun urang ka dunia, hek urang dibere ilmu, nah eta mah qadar. Bahwa qada jeung qadar teh kitu bedana. Jadi ari qada mah penentuan di zaman azali, ari qadar mah penentuan di salian zaman azali. Model jalma ditangtukeun di zaman azali na rek dibere ilmu, dijadikeun jalma alim, dijadikeun kiai misalna. Nah, begitu tos ka alam dunia ku Allah dititipan ilmu, dibere ilmu, nah eta teh qadarna gitu. Qada nama zaman azali, qadar nama zaman ayeuna. Ta Allah teh ngarepkeun kana hade jeung goreng teh. Jadi si makhluk midamel hade jeung midamel goreng teh eta teh dikeresakeun ku Allah ngan aya anu rido, aya anu teu rido Allah teh. Dikeresakeun ngan teu dipikarido naon ka gorengan. Kahadean dikeresakeun ngan dipikarido ku Allah. Nah wa yakfi i'tiqadun jazimun bidzalika min gari nasbi burhanin, cukup urang
naon i'tiqadun jazimun nekadkeun nu pasti bidzalika kana eta qadar hade jeung gorengna ti Gusti Allah min gairi nasbi burhanin tanpa kudu ngajenengkeun dalil. Cukup we urang iman yen ieu hade jeung goreng teh takdir ti Gusti Allah, teu kudu apal naon dalilna atuh teu kudu, mun apal alus, teu apal teu doraka. Wa makna khairil qadari wa syarihi, ari makna hadena qadar sareng awona qadar, anal imana bahwasanyana iman wa taati jeung pirang-pirang taat wa jami al a'mali jeung sakabeh pirang-pirang amal as-solihati anu saleh, eta min khairil qadari, eta teh qadar anu hade. Ta urang teh kudu iman, kudu percaya yen urang bisa taat, bisa iman, eta teh takdir ti Allah, takdir anu sae kitu. Tos ditakdirkeun ku Allah, lain urangna bageur, lain pilihan urang. Wa annal kufra jeung sanyana kufur, wal maksiata jeung maksiat, wal mukhalafata jeung nyulayaan lil awamiri kana pirang-pirang parentah Allah jeung rasulna, wa jami'a af'alil ma'asi jeung sakabeh pirang-pirang padamelan maksiat, min syaril qadari, eta teh tina awon-awona qadar kitu nya. Jadi padamelan-padamelan maksiat eta teh qadar nu awon teh. Nah saur Imam Al-Fasani, fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mangkasanyana Kangjeng Nabi ja'a sumping Kangjeng Nabi bi wujubi tasdiqi dzalika kulihi, kalawan wajib ngabenerkeun eta qadar sadayana, urang wajib kudu ngabenerkeun nu hade ditekadkeun ti Allah, anu awon ge ditekadkeun ti Gusti Allah. Sakuma kasauran Syaikhani di Sayyidina Umar, anna Jibrila qala lahu sallallahu alaihi wasallam, bahwa malaikat Jibril sumping ka Kangjeng Rasul sareng nyarios malaikat Jibril teh bahasana kieu, cobi Muhammad wartoskeun ka kaula anil iman, tentang iman. Qala ngawaler Kangjeng Rasul, antumina iman teh nyaeta kudu iman anjeun bilaika Allah wa malaikati sareng pirang-pirang malaikat Allah, wa kutubihi sareng pirang-pirang kitab Allah, wa rasuli sareng pirang-pirang utusan Allah, wa bil yaumil akhiri sareng kana poe akhir, wa tumina jeung kudu iman anjeun bil qadari kana qadar, khairi tegasna sayana qadar, wa syarihi sareng awona qadar. Aya famal lam yusaddiq tegasna sajal manu teu ngabenerkeun bi wahidin kana salah sahijina min hatina anu bieu, fa huwa mangka eta jalma kafirun kafir. Jadi malaikat Jibril sumping ka Kangjeng Nabi supaya tuluy marentah Kangjeng Nabi, coba sebutkeun cenah kumaha ari iman teh. Saur Nabi ngawaler, iman teh nyata iman ka Allah, ka rasulna, kana kitab-kitabna, ka malaikatna, kana poe akhir, oge kana qadar sae jeung awona. Hartina lamun aya jalma teu iman kana salah sahiji rukun iman anu genep, mangga eta jalma jadi jalma ka kafir. Mun teu ama jelema teu percaya ayana malaikat, teu percaya ayana rasul, seperti jelema-jelema kafir ayeuna, pan teu percayaeun ayana Kangjeng Nabi Muhammad, teu percayaeun ieu Nabi Muhammad utusan Allah, matak maranehna kafir kitu. Kafir teh bahasa Islam, keur jelema nu teu daek nyekel agama Islam. Da setiap agama ngagaduhan bahasa sebutan keur jelema di luar pemeluk agamana. Urang ge pan dina agama Nasrani mah disebutna teh domba-domba tersesat urang teh. Jadi urang teh dianggap domba. Ateu amek disebutkeun domba tersesat ku jelema tersesat mah. Da urang mah hiji lain domba deui. Urang mah jelema. Tuluy deui nu nyebutkeun sesatna ge justru manehna nu sesatna na ge. Lamunnya geta sesat atau iman ka Nabi Muhammad, sabab tos dijelaskan dina kitab Injil ge bakal aya nabi terakhir anu namina Nabi Muhammad. Batak lamun umat Islam sarerea asup surga, jelema kafir moal asup, Nasrani Yahudi moal asup surga. Naon sababna? Urang mah iman ka Nabi Muhammad maranehna mah henteu. Ngan lamun Yahudi jeung Nasrani asup surga, umat Islam mah komo. Naon sabab? Sabab urang mah iman ka Nabi Isa, iman ka Nabi Musa, iman ka Nabi Muhammad.
gitu. Mata kelamun Yahudi jeung Nasrani ka surga, umat Islam pasti ka surga. Tapi teu sakur-sakur umat Islam, teu sakur-sakur umat Islam ka surga, Yahudi jeung Nasrani milu ka surga. Moal teu mah. Moal bisa. Naon sababna? Manehna teu iman ka Nabi Muhammad, kitu. Mata kurangnya alhamdulillah ku Allah ditakdirkeun, dikeresakeun jadi jalma anu iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sareng ka nu sanesna sehingga urang nyepeng kana agama Islam. Mudah-mudahannya iman Islam urang singkacanak nepi ka maot.